Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak, para ibu, ikhwatu iman rahimakumullah. Sana paling sepuh di dia. Anu paling sepuh, anu paling anom, sana paling anom. Kalau ditaruh sana paling sepuh sok ada hararesen, ada mana teh. Kalau ditaruh sana pang anomna guat teh. Nah, bet aya patarosan gitu, kela Pak. Kan anu pang sepuhna teh, ieu upami ngobrol standar ibadah gitu ya. Anu pang sepuhna teh bakal janten jamin pang takwana. Sareng kedah janten jamin pang takwana. Allah merintahkan ka urang sadaya ngalaksanakeun ibadah saum. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Takan target ibadah saum teh takwa. Maka sederhana, jami nu pang sepuhna teh kedah janten jami anu pang takwana, karena berarti ngalaksanakeun saumna parantos pangseueurna. Anggap misalkeun usia teh aya 70 tahun. 70 tahun. Aya ibu 70 tahun. 71 tuh ibu. Berarti pami 70 tahun nya potong ku 15 tahun lah gitu masa anak-anak. Berarti 55 kali ngalaksanakeun ibadah saum. Berarti 55 kali ngalakukan proses menuju takwa. Ya, berarti kedah janten langkung pang takwa. Nya samintul-mintul lagi belok aya di asan dikeun ka 55 kali mah piraku anggar. Mintul. Kan idealnya begitu. Tapi nyata keke itu masalahna teh dugikeun ka satu ayeuna ke saum nu dilakukeun ku urang teu nyanak pangaruh, teu nyanak perubahan anu signifikan kana katakwaan teh. Jadi saum nu dilakukeun ku urang teh teu berpengaruh kana perubahan jiwa urang sadayana sehingga lebih bertakwa gitu henteu. No koret sebelum Ramadan, masuk bulan Ramadan, tamat bulan Ramadan anggarna pelit. Nu gede ambek berproses di bulan Ramadan, beres Ramadan masuk bulan Syawal anggar emosional. Lebaran irahanya, lebaran sabaraha tahun kapengker jiga nama kandin di Tarogong eta aya nu garlut. Saha nu garlut teh kolot nyupiran gitu. Henteu di kumargi macet janten di pangker kapengker teh panjang macet gitu antrian
tak aya nu ngelaksonan wae dipengkeureun si eta kolot teh puguh macet teh dekaka ngelaksonan wae macet ngagorowok kitu ka pengker teh ieu anggarna si pamuda nu dipengkerna lungsur eta si kolot teh si bapak-bapak teh abok we nonyokan mobil anu pamuda nu mencetan wae eta teh beres saum. Jadi nu gede amak angar emosional anu sok baeut ka caroge aya nu sok baeut ka caroge ibu-ibu aya malah teh moal aya di dieu mah sing horeng aya geuningan ieu satu acan Ramadan baeut we kana janten caroge teh lebet kana sasi Ramadan berproses bulan Syawal balap takbiran geus baeuri wae ka salaki. Nah, jadi kesimpulan para bapak para ibu ternyata ibadah saum anu dilakukeun ku urang sadayana salami ieu teh teu berpengaruh kana jiwa urang sadayana. Maka dina urang pangaosan wayeuna para ibu para bapak aya kitab judulna Kaifa Taghayyaru Nafsaka fi Ramadan. Kaifa taghayyaru nafsaka fi Ramadan. Atanapi kaifa tughayyiru nafsaka fi Ramadan. Kaifa tughayyiru nafsaka fi Ramadan. Kumaha ngarobih jiwa urang sadayana dina sasi Ramadan. Kaifa tughayyiru nafsaka fi Ramadan. Nafsaka nya punya jiwa nu dirubah teh. Kumaha ngarobah jiwa dina sasi Ramadan. Sanes badan, Pak. Sanes badan nu dirobah teh. Nu dirobah teh jiwana. Da ai robah badana pasti. Ibu pami beres saum masuk sabaraha kilo teu aya. Nah kan badannya pasti berubah. Lancingan janten logor. Aya perubahan badan mah, tapi perubahan jiwa nu teu aya. Kan wawi di dieu judul lagi Kaifa tughayyiru nafsaka. Ponder pendiri negara urang kapungkur parantos sadar karena pentingna ngawangun jiwa, pentingna ngawangun jiwa sanes ngawangun badan. Matak wageru dalap Supratman pencipta Indonesia Rayanya dina laguna dina Indonesia Raya teh naon? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, jiwana heula. Bangunlah jiwanya, jiwa heula sadar bener jiwa nu penting. Bangunlah badannya, neme badannya. Gitu. Urang mah tibalik. Bangunlah badannya. Kayak anu ngabangun badan ukur sakieu. Tina salemur anu lega teh. Ieu nu ngabangun jiwa mah ukur sakieu ibu-ibu ya tina sakieu lemur anu lega teh. Bandingkeun sareng anu ngabangun badan. Tinggal kumaha macetna kamari bade bunga, kumaha riweuhna kamari bade bunga, ngabangun badan. Padahal dina jiwa anu sehat aya awak anu kuat. Padahal dina jiwa anu sehat aya awak anu kuat. Sanes dina awak anu sehat aya jiwa anu kuat. Da awakna masalah rehat, ngan jiwana lalemah. Sehingga lamun imam taraweh maca surat panjang teuing teh protes. Kukulutus eta teh sehat jiwa awakna mah ngan jiwana anu teu sehat teh. Terus samaneh apal, samaneh ti pasantren maca surat teh imam menit para ranjang. Nu di tukang macangkeul. Nu dibiasakeun we atuh di urang mah lah da lain di Arab urang mah. Surat-surat nostalgia we di urang mah. Eta teh
sehat badannya tapi enak kuat badannya tapi jiwa nanti sehat. Jadi amek-amekan letak tarawih teh ditinggalian heula jadwalna. Jadwal saha ayeuna? Ulah saya tahu ulah. Keor saya tahu. Keor harita oge bahasa mimiti kurang-kurang kaimanan jeung kasabaran geus hayang ngejat teh di masjid teh. Gitu. Jantan Pak Bu, jiwana heula. Kumaha Ramadan ieu mampu ngarobih jiwa urang sadayana. Sanes ngarobih badan, da badan pasti bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngabangun jiwa lain ngabangun badan. Urang mah salam ieu fokusnya karena ngabangun badan. Bade munggah persiapanana naon? Kan keur badan daging, lauk, kudu aya buah-buahan, kudu aya sayuran. Tanu dipersiapkeun teh. Tara jarang pami aya oge. Jadi nu ngahajakeun bade saum terus persiapan kaum perubahan jiwa. Kenaon meuli kasur lipet sagala. Persiapan ada puasa meuli kasur lipet keur itikaf di masjid jadi bawa kasur lipat jarang gitu, jarang nu ngahajakeun gitu, ngahaja ngagaluh Quran khusus ke Ramadan jarang. Urang mah badan nu dibangun puasa can tamat piknik geus diobrolkeun. Lah ibu sadari ibu aya nu kitu di dieu pohara si ibu saum acan piknik parantos diobrolkeun mending tanggal 3 nya mending tanggal 4 berangkat teh ai tanggal 3 macet keneh lah geus tanggal 5 we. Masyaallah pohara ibu pohara kaifa tughayyiru nafsaka fi Ramadan. Margi ternyata 50 kali ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan, 40 kali ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan teu mampu marobah kana jiwa urang sadayana. Aya nu lepat dina pelaksanaan ibadah saum urang sadayana. Kumargi kitu kumaha supados saum urang sadayana tiasa ngarobih kana jiwa urang sadayana. Ieu kitab anu disiapkeun kanggo mahasiswa di perguruan tinggi di Universitas King Abdul Aziz Madinah. Nomor kahiji Pak Bu, supados saum urang tiasa ngarobih kana jiwa urang sadayana ar-rahbatus shadiqatu wal iradatul qawiyatu. Ar-rahbatus shadiqah jelas tujuanana urang ngalaksanakeun saum dina bulan Ramadan teh kedah jelas tujuanana, kedah kuat tekadna. Terutama ieu bab tujuan. Naon itu tujuanana urang ngalaksanakeun saum teh? Naon tujuanna kan urang nyaris tanpa tujuan ngalaksanakeun kegiatan Ramadan teh. Ada geus biasa geus rutin. Jadi mengalir kitu we datar we. Menjelang munggah nyari ku munggah. Saminggu pertama masjid jadi mana-mana ke overload. Masjid teh pinuh dugi ka emper-emperna. Dugi ka emper-emperna biasa gitu. Tapi ya memang teu ngarobah kana jiwa gitu. Overload we bungkul. Saminggu kedua 1-2 orang mulai berjatuhan. Si peserta tarawih teh satu-satu daun berguguran tak ya orang berguguran teh lagragan hiji 2 bapana kamari mah aya teh tarawih lantaran mudik tapi enapan sudah masuk kerja lagi pulang deui ka ditu aing digawengan saurang bapana aing eureun tarawihna opatan pamajikan jeung anakna duaan milueureun atuh jadi ngosongan masjid minggu kedua minggu katilu makin seueur anu berjatuhan minggu kaopat mah
penghuni asli nu aya di masjid teh. Penghuni asli anu geus biasa di masjid ti baheula anu tara mah nya tos teu aya duka ka mana. Menjelang Idul Fitri, Lebaran rame deui. Beres Lebaran, beres sunat, baju harerang, sepatu harerang, senal harerang, wadimor kaditu kadieu jalan-jalan. Gajah duduk, teu daek cicing, kok gajah duduk tapi teu daek cicing. Kaditu kadieu udah ngidar selama Idul Fitri. Sawal kaditu teh nyantos piknik kaditu kadieu halal bihalal selesai taseh. Jadi teu aya pangaruhna naon margina teu puguh tujuanana. Teu jelas tujuanana. Hoyong naon urang dina Ramadan. Bu, Ibu saum aya naon tujuanana? Ngalaksanakeun kewajiban nyatos tos laksana beres. Tuh kan sederhana, sekedar ngabebaskeun ngalubarkeun kewajiban. Aya hal anu kirang tepuguh tujuan tadi mah saum ayeuna mah tujuan teh hayang salaki robah eureun musib kan jelas naon hubunganna puasa jeung eureun musib ke aya trikna kumaha ibu supaya cara ge liren musib ku ngalaksanakeun saum. Ya tak usah kalau uki motah saya lah saum ngusupna teh lu biasa pas sore ngusup teh ayeuna mah ti lohor geus nginit ngusup itu dina bulan Ramadan salami Ramadan teh hoyong langkung soleh hoyong langkung taat hoyong langkung nyaah kan jelas tujuannya. Urang mah ngalaksanakeun saum bulan Ramadan, tarawih di bulan Ramadan atau seluruh rangkaian kegiatan nyaris tanpa tujuan karena eta tos janten kebiasaan, rutinitas gitu. Pokoknya setahun sekali puasanya beres puasa. Padahal ayat tujuan dina bahasa psikologi agama mah aya nu disebut pengalaman spiritual. Nah, pengalaman spiritual teh bakal kapimilih ku urang sadayana kalawan beda-beda henteu sami pengalaman spiritual teh. Di mana pengalaman spiritual kapimilih ku urang upami urang ngalaksanakeun ibadah kalayan tujuan anu jelas. Sehingga aya nu disebut pengalaman spiritual. Hari pertama bulan Ramadan teh jelas-jelas berarti jadi pengalaman spiritual anu kacida mangaruhan karena pola kehidupan saterusna lantaran diawali ku tujuan Ramadan ayeuna janten Ramadan paling sae. Para ibu bade janji siap para ibu janji pan baheula lagi ningker orang bos-bos janji janji Bu janji Pak urang janji karena diri urang masing-masing janji rek ngajantenkeun Ramadan tahun ayeuna Ramadan anu terbaik sepanjang hidup urang. Tah teh bagian tina tujuan anu jelas. Bade ngajantenkeun Ramadan ayeuna Ramadan anu terbaik. Minus baeud kan jadi salaki. Ramadan tahun kamari teh aya 18 kalinya baeud ka caroge teh. Tah ayeuna mah moal aya baeud. Tahun kamari mah nyentakkan menjadi pamajikan teh aya 3 kali sapoe mah kali 10 poe 30 kali eta nyentakkan menjadi pamajikan. Ayeuna mah minus moal aya suntak-sentak lutat polotot kalau janten istri. Nah sababna dipasang target. Maka janji Ramadan tahun ayeuna janten Ramadan anu paling sae pikeun urang sadayana di kawitan tinggawitan dinten kahiji pul teras ka ditu. Tujuanana naon? Ramadan ayeuna terbaik tos. Moal aya itu moal aya kecuali kasayan. Ramadan ayeuna terbaik. Seluruh rangkaianana rangkaian kasayan pikeun urang sadayana. Janten pasang target heula. Hoyong janten naon Bu putra teh? Hoyong janten polisi. Aya didaftarkeun ka sakola tangtara. Nya moal nyambung atuh.
janten polisi murang kali teh aya didaftarkeun ka sakola tentara. Hoyong janten tentara ari didaftarkeun sakola ka akademi kepolisian itu nyambung. Hoyong janten kiai yang janten ajengan disakolahkeun ka SMA teu nyambung. Tapi berarti anu teu jelas teh urang na indung bapa na masang tujuan teu puguh. Lah anu penting sakola we heulaanan budak teh keun bae lah kumaha behna we jadi itu jadi ieu nama jelas tujuan. Nya urang nu penting mah saum we, nu penting mah taraweh we, tujuan mah nya we lah nuturkeun nya teu jelas. Tanggal 8 teh aya nu nyamper ulin. Da teu jelas. Sing jelas ieu Ramadan targetna naon. Lain mereka hiji nu kedah dilakukeun ku urang sepadas Ramadan mangaruhan kana jiwa urang sadayana teh nyata tujuan anu jelas. Parantos gaduh tujuan masing-masing ieu pada Ramadan teh sok sing jelas heula tujuanana. Ulah dikeun ka ngalaksanakeun ibadah tapi teu aya tujuan. Pak Bu Kiai Bu, upami urang saum sekedar henteu tuang, henteu ngaleueut, henteu sapatemon. Upami urang sadayana saum sekedar henteu tuang, henteu leueut, henteu ngaleueut. Murang kalih urang anu di TK, incu para ibu, para bapak anu aya di TK ge tos mampuheun saum kitu. Sekedar henteu tuang, sekedar henteu ngaleueut mah budak TK tos mampuheun. Komo barudak ayeuna mah da balageur saumna teh beda zaman urang-urang baheulanya. Di mana budak ayeuna mah aya bocor saum, pan ibu-ibu mah kapungkur zaman budak. Pagawean eta teh bocor teh kapan? Datang ka ieu mah jiga nu nya puasa padahal di kebon mah. Gitu. Sanes udon sanes. Ieu mah pengalaman para ibu. Jadi tujuan anu harus jelas. Nah, nomor kedua, supados rangkaian kegiatan Ramadan berjalan teras mangaruhan kana jiwa urang sadayana, ngarobih kana jiwa urang. Nomor kedua, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla. Kedah disaranganku ikhlas ka Allah Subhanahu wa taala. Fala budda yakuna al-ba'itsu ala taghyiri wa iradati wajhillah. Jadi anu matak ngarobah kana jiwa urang teh niat urang karana Allah. Nela mun sanes karana Allah rek naonan ibu haladir ka masjid we kieu. Dina kaayaan lapar, cuaca meujeuhna ngaringkem ngahabet kalah ka masjid pan aya tujuan nyaeta Allah. Hadirna urang ka masjid teh karena Allah, karena eta nu jadi tujuanana. Mun beres tuang, beres salat maghrib teras tuang, kapan 12 jam teu tuang, teras tuang teu we ngalimed. Nah karek oge beres geus pengumuman ti masjid teh para bapak, para ibu, waktu salat isya mungkantun 10 menit deui. Nah artinya karek oge cek heulaanan atuh. Kan ukuran nafsu kitu. Tapi urang sadayana maksakeun mios naon dina da aya tujuan dina Ramadan kalawan karana Allah. Urang sadayana maksakeun angkat ka masjid ngalaksanakeun ibadah urang sadayana. Janten para bapak, para ibu ikhlas. Atas dijelaskan tahun kamarinya bab ikhlas ya. Nu kumaha ikhlas teh, naon ikhlas teh? Atas dijelaskan tahun kamarinya punya. Pak, asatos ibu, upami ibu di jam 2 kaselang ku asar masak di bumi. Kau persiapan buka nu janten caroge masak. Belaan lalajo drakor ge teh cios. Da ibu teh masak gitu.
Ngomong adaan maghrib cara ge sumping eta tuangeun hasil masak ibu teh teu direret-ret acan kudu janten caroge teh. Kumaha perawasan ibu? Kumaha Bu? Kesel. Nah, bet kesel. Nah, abad kesel. Capek gawe. Jadi salila ieu ternyata ibu teh hayang kapake ku salaki teh nya. Jadi naon sababna ibu kesel? Sabab niatna lain karana Allah. Ibu masak teh hoyong kanggo kudu janten caroge, matak begitu caroge henteu nuang teh ngenek-ngenek dina hate teh keun sia tinggal isu teh hayang masak. Teh hararayang teh. Asa teu dihargaan atuh, ini asa teu direret acan. Da sanes karana Allah. Jujur Bu sanes karana Allah nya. Karena hayang kapake kudu jadi salah. Dalam karana Allah mah moal kesel. Begitu caroge ngurunyung sumping teh. Pak, tuang itu abdi ngahaja mais kasenang bapak. Wararep geus dahar heula dia di jalan. Di rumah makan. Oh, bapak terus tuang di rumah makan. Mun sabius atukeun ieu mah urang sedekahkeun we. Beres. Ibu pahala masak gaduh, pahala sedekah ge ibu gaduh. Naon hubalna? Babari nyarita mah. Namanya babari nyarita mah. Vlog nama enteng ngucapkeun nama enteng tapi pelaksanaanana pan hoyong ikhlas teh sanes persoalan sederhana. Jadi jalma anu ikhlas teh jalma anu ngawungkulkeun amal kagiatanana ka Allah. Ani wahidal iradata wal maqasidata ngawungkulkeun niat jeung tujuanana lillahi wahda ka Allah ghairu muta'alliqin bimahal. Teu aya pakuat pakait sareng makhluk. Jadi zaman ikhlas mah teu aya urusan sareng makhluk. Urusanana sareng Allah. Teu aya urusan sareng jalma. Teu aya urusan sareng jalma. Urusanana sareng Allah. Tah, nu ikhlas mah. Lamun anu teu ikhlas sok riweuh loba urusan jeung jalma. Ibu osok angkat kauleman. Osok angkat kauleman. Osok dangdos ari kauleman. Kang saha eta dangdos? Nah, kan sederhana. Osok dangdos, osok. Kang saha eta dangdos? Heuh ditemakeun salaki piraku dan jero imah mentara. Aya ditemakeun batur asara daerah. Amin jempe-jempe tong ditemal hatta Ustaz loba tatanya yang berpuasa. Kalau tatanya. Para bapak, para ibu kan anu sok ngariweukeun eta. Tak kuat pakaitna urang jeung jalma usah daerah we atuh diomongkeun ku batur mah. Nah, jadi nu sok ngariweukeun urang teh sieun diomongkeun ku batur. Nya atuh usah dangdang saeutik mah hayang we atuh menang penghargaan ti batur. Sanes teh cara ge ti batur. Tuh nanya nu sok ngariweukeun teh hayang kapake ku batur, hayang kapuji ku batur. Padahal para bapak, para ibu, tong bujang-bujang ukur saurang, dua urang, 10, 20 jalma anu muji ka urang, ratusan jalma, ribuan jalma muji ka urang. Emang untung lah urang dipuji. Teu aya teh kauntungan. Si buri ngaos di dia terus dipuji ku ibu, dipuji ku bapak, emang untung. Tuh sugan ngadadak kulit simkuring jadi bodas lantaran dipuji ngarwe geuneuk gitu. Sabalikna lamun dihina emang rugi gitu. Simkuring dihina ya pangaosan di dia rugi simkuring henteu. Sugan ngadadak ararateul gitu gara-gara dihina ku para bapak ku para ibu. Dihina ku jalma teu ngarugikeun, dipuji ku jalma teu nguntungkeun. Nah hirup teh betah hayang wae kapuji. Padahal dipuji ku jalma teu nguntungkeun.
Nah hirup tebet hayang tebet sieun wae dihina ku batur, padahal dihina ku batur teh da teu ngarugikeun. Tan sok ngariweuhkeun teh eta. Da mukena tahun kamari ge aya kenehna nu keukeuh hayang meuli deui mukena tuh. Keur lebaran ayeuna teh. Nya terusan era we mah nyogeus sataun ieu teu ganti-ganti. Terus lamun meuli anyar dipuji naon untungna. Tak jadi sok ngariweuhkeun hirup urang teh urusan urang sareng jalma nu ikhlas mah teu aya urusan sareng jalma urusanana ngarumpul sareng Allah jeung jalma mah jeung belang anjing hideung temelang teu nineung top mau top badak rek kitu rek kieu ge bilih para ibu aya anu bade ngahina bilih bade anu ngahina simkuring pek beli balik ngahina simkuring geus bebas simkuring teu urusan jeung melang anjing hideung teu melang teu nineung bayar kitu rek kieu cik atuh cenah sing pantes we ngaji teh di kopeah keur hoream we gitu teu aya urusan jeung jalma teu pantes cek saha ku di kopeah si luhut di kopeah ribuh teuing nah janten para bapak para ibu teu aya hubungan jeung jalma sareng eta teh nu karaos para ibu nikmat tenang lempeng we teu aya urusan jeung jalma teu hayang kapuji ku jalma teu sieun diomongkeun ku jalma jalma nu hayang kapuji teh kan teu salamina sukses bahkan seseringna mah rugi para ibu angkat ke pengawasan mulai di pengawasan teh jamotrot teh baut siga nu amek semua anu keheul mulai di pengawasan ditaros ku cara kena teh kunaon mama balik kaji teh jiga nu teu ngarareunah balik kaji teh kalau jiga nu amek-amekan dasar ibu-ibu kampungan. Nah, dijarekan ibu-ibu kampungannya, ibu-ibu pengajian di dewa kampungan, gaul, tara gaul. Nah, begitu pula renal. Nyabi make tiung anu panganyarna, pangalusna balik oleh umroh sugan aya nu komentar. Takkan gagal. Nya, janten jalmi para bapak, para ibu teu salamina anu aya dina niat hayang kapuji terus sukses gitu gagal eta tah para bapak para ibu kumaha Ramadan urang sadayana ngarobih kana jiwa urang sadayana nomor kaduana ikhlaskeun sadayana rangkaian amal ibadah urang dina sasi Ramadan katilu supados Ramadan urang sadayana ngarobih kana jiwa urang sadayana ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam urang sadayana ngalaksanakeun kegiatan Ramadan harus kedah nuturkeun kana sunnah kana contoh ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak para ibu upami ikhlas syarat kahiji ditampina amal ibadah urang maka syarat anu kadua ditampina amal ibadah urang sadayana nyaeta nuturkeun kana sunnah teu tiasa urang sadayana ngalaksanakeun ibadah teh ngandalkeun ikhlas wungkul lah nu penting mah ikhlas we ibadah mah da sarua nu kitu nu kieu oge ka Allah beda sautak saeutik mah keun bae nu penting mah ikhlas para bapak para ibu teu cekap ku ikhlas wungkul dina ibadah teh tapi kedah sesuai perintah sesuai contoh ieu pami jalan ti Tarogong belok kanan bade ka arah Samarang eta teh macet teh Pak kantenan upami sonten mah macet kantenan upami Ahad sonten natanapi Sabtu macet masalahna teh deui kadang sok tara aya polisi teh sakedik pinten jarang aya teh sehingga macet teh berkelanjutan terasa makin parah macet teh
para bapak para ibu macet, maka simkuring teh hidung tam enjingna dinten Senin kaditu ka pasar baru simkuring teh ngagaluh seragam polisi tinggal witan topi bikin kasapat komplit sareng piriwitna, maka di dinten Salasa simkuring ngiring ngajaga ngiring ngabantos nartibkeun lalu lintas eta di loba pengkolan Jalan Samarang prat-prit gitu mengkolkeun. Para bapak para ibu simkuring bakal dipasihan gaji ku Kapolres atau bakal ditewak? Ditewak. Nah, polisi gadungan ngalaksanakeun pagawean tanpa perintah ibadah pada cek akal mah nah maksud kudu ditewak naon goreng lah ngabantu katertiban sumuhun para ngabantu katertibanan mah laras nanging daya perintah. Simkuring sering ngemut bawa ibadah urang ya aya ibadah gadungan bawa aya ibadah gadungan. Nah, apa ujuk-ujuk ibadah tanpa perintah? Ujuk-ujuk ibadah tanpa contoh. Naon salah mah? Sering alasan gitu. Naon salah mah? Beres komat ya beres adan sampai komat hahaluangan. Muji kamaha kawasa muji ka Rasulullah salawat teu aya anu lafat. Henteu aya anu awon ngan lamun eta dianggap hiji kewajiban anu kena nah eta leuwih masalah. Para bapak para ibu Ramadan oge sami ieu kudu dilaksanakeun kurang serena sesuai petunjuk ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata para ibu para bapak kana dipelajari kumaha saumna Rasulullah, kumaha Ramadana Rasulullah disikuring ya sababaraha kitab beunaan kaifa yasumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kana Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat kitab ittiba kadah nuturkeun ka Rasul. Nya kan logika namun 11 rakaat ageung kautamianana heureun komo lamun anu leuwih ti 11 nya bakal langkung seueur. Tiasa da ieu mah ibadah al aslu fil ibadati al butlan hatta yaquma dalilu ala amrihi. Asal dina ibadah mah teu kenging ulah sehingga aya dalil anu marentah. So mana anu ngalarang salat sangeus salat subuh loba aturan mugi jeung ulah sok mana dalil Ustaz? Dalil mana nu ngalarang salat beres salat subuh? Moal aya dalil nu ngalarang. Saperti sami ibu urang sadayana bade milarian dalil pemerintahkeun tuang daging hayam aya teu? Moal aya. Al aslu fil muamalati al ibahah asal dina muamalah mah kenging hatta yaquma dalilu ala nahyihi sehingga aya dalil anu nyarekna. Mun aya nu nyarek kantunkeun dina muamalah. Mun dina ibadah teu aya nu marentah tong dilaksanakeun. Eta sakitu. Sederhana teu kedah ribu. Mun dina ibadah mah teu aya nu marentah tong dilaksanakeun, aya parentah nama ya laksanakeun dina ibadah. Dina muamalah teu aya anu nyarek dan laksanakeun. Mun aya nu nyarek entong. Sok, mana dalilna anu marentahkeun mungah kudu aya daging hayam? Mungah kudu aya lauk. Pada eta mah aya ge hadis maudhu, hadis palsu. Syurutul munggahi salah satu syarat munggah teh aya 3 asamaku lauk eta mau tuh eta masanes hadis. Para bapak ibu jadi ibadah teh kena dumasar karena contoh ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibadah mah teh parentah mah tong dilaksanakeun. Bae muamalah teu aya nu nyarek trung. Nah, bet nuang lauk, nah bet
ruang daging sapi dah teh anu nyare nah sekali-kali pada atuh ngopor daging babi ibu pada golek daging babi